Sok, awali dengan kalimat bismillah supaya selamat. Ayo, sok dorong. Ragam nu ngadorong nya. Sapola ulah asup cenah. Oh, coba urang ngadorong eta 8. Rada ngarek-rek ke minangka 8. Serang langsung dorong. Gitu pemirsa, tah aduh rada seru ya. Pantai Cioleng Bahri. Di Pantai Cioleng, daerahna eksistensi keberadaan. Tuh, sukses kan. Burung ah langsung. Awas omakna besar tah. Serang mulai berangkat. Wah. Gitu urusan pantai. Wah, datang omak. Jilang. Daerah ada gede tah. Wah, nyerewuk. Ser, waduh, rada ngapung euy. Gaya gitu pemirsa. Tah jadi omak rada gede. Nah. Bisa malik. Jurang, aduh. Ah, nyerepet ke wetan, terus serepetkeun. Julang, wah, pokoknya rada seru ya mah. Mudah-mudahan selamatnya.